Biasa lagi kan keluar ke apa ternanyakeun. Nanyakeun sayang. Video, video call jeung pamajikan malam Jumat. Oh, lah, di laki-laki masuk loba poho ge poho ieu. Nah. Keula cicing keur santai. Kan video call. Malam Jumat cenah. Aya naon serius serius. Geus ngagorowan laki-laki. Hah? Sok bae live mah. Aing mah pan romantis. Romantis teh pada malam Jumat. Ya, aing teh geus arek nepikeun ka emas. Geus 25 tahun aing teh. Atuh kolot keneh aing. Ai sia mah karek 23 tahun kamari di-upload sia teh. Oh, heuh nya. Oh, heeh. 23 25 beda 2 tahun nya. Nya atuh kolot aing rumah tangga mah. Ah, rumah tangga lo kolot sorangan heeh. Kaidengan ideung aing. Ayo ideung mah bener sorangan hideung, aing mah bodas. Ya, istri aing kuat kaseurik ieu tuh. Mana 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 nempo nempo. Tuh, nya lur. Keur video call. Aduh, naik ke malam Jumat mah geulis euy. Kalau malam Jumat mah geulis. Pandang dan keur aing. Heeh, pan aing datang ka imah sia mah sebelah seprei pamajikan sia mah. Anjing. Siapa ya? Apaan cek eta oge cenah. Dandan teh keur suami, keur batur mah tong ting dangdan. Dadah lah. Aduh, aduh ampun. Oh, astagfirullahaladzim. Jarajan telur, jarajankeun.